Tahun 1526 mulai Islam nyerang ke Banten. Cuman satu tahun kekuatan Islam utusan Demak dari 1526 hanya sampai 1527. Tidinya dikuasai deku Hindu. Tarurunlah Portugis, tarurunlah Denmark, tarurunlah Inggris, turunlah Belanda, turunlah RRC, turunlah Saudi Arabia. Ngumpul kabeh di Banten. Nuntung, kumpul kabeh di Banten. Kumpulna di Banten tetewarau ka Allah kabeh ge. Nu nyembahna ka batu, nu nyembah ka kayu, nu nyembah ka tatangkalan, nu nyembah ka panonpoe. Hah, acak-acakan Banten deh. Masya Allah Karim. Tahun 1670 Demak ngutus Sunan Cirebon, Sunan Gunung Jati, Syekh Syarif Hidayatullah beserta putrana Syekh Maulana Hasanuddin. Berangkat Syekh Syarif Hidayatullah jeung Syekh Maulana Hasanuddin ti Cirebon ka Banten. Duaan. Can aya mobil, can aya kendaraan anu sejen. Di Cirebon berangkat ke Banten cuma 1 jam. Naik naon cenah kiai? Wallahu a'lam. Beja nama perum doang aya babacaan la ilaha illallah. Mah dibacakeun ya ku si direkam. Engke aing mah teu bisa hiber, sia bisa deui. Rugi aing ah. Malah kalanan ke ka haji beta bebejana tah. Malah ka eta mah kudu ojol jeung sapi. Sajam di Cirebon, Masya Allah. Kulama naik mobil, kula naik mobil. Aya aturan naik Avanza rada lambat. Naik Innova rada cepet. Kuarima kabeneran naik Lexus cepet. Tapi naik Lexus ge asal dibarengan deku ieu angel. Heuh, pembawaan ieu. Masya Allah, aneh kula ge. Mata kadang-kadang ayah dibawa kumaha, teu dibawa kumaha. Nu ukuran ditempuh nak kudu 5 jam, ieu mah 12 jam. Bawaan. Berabe. Ieu bae ieu urang ieu. Kuari ieu. Urang kan memperingati Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mah pan manusia terganteng, terkasep, terpinter. Ingat ka Kanjeng Nabi, kasep Kanjeng Nabi. Ingat ka Kanjeng Nabi, ganteng Kanjeng Nabi mah. Ingat ka Kanjeng Nabi, pinter Kanjeng Nabi mah. Ingat ka Kanjeng Nabi, segala-galana di Kanjeng Nabi. Jadi urang memperingati jelema nu ganteng jeung kasep. Kanjeng, barang leuleu ka dieu. Iya Karim. Atuh. Teu akur teh. Perasaan ngadenge Kanjeng Nabi na Masya Allah. Leuleu ka dieu hayang utah. Lamun leuleu beungeut na, tapi lamun leuleu hatena leuwih kejam. Ya kali. Nah. Ieu Syekh Maulana Hasanuddin teh ka dieu duaan ka Banten disebut Banten Girang. Begitu ningali peradaban manusia, kekokohan, kebiadaban anu luar biasa. Kerajaan dikuasai ku tilu raja. Hiji Raja Siwa, dua Raja Darga, tilu Raja Brahma. Aya opat terkecil Raja Ganesha. Masya Allah, Banten lain bantrak-bantrakeun. Munajat Syekh Syarif Hidayatullah jeung Syekh Maulana Hasanuddin kudu kumaha ieu? Demak deuk ngutus bala tentara kulawaka moal menang ceuk Syekh Syarif Hidayatullah moal menang kajian kukur kikula munajat heula
munajat sesyarif hidayatullah dalam munajatna titah ngadatangan gunung pulasari. Duaan datang ke dinya, naik. Begitu naik ternyata aya kerajaan di gunung pulasari, aya kerajaan. Lain lalagaan nu menguasai Banten teh Raja Siwa, Raja Darga, Raja Brahma, Raja Ganesha. Anu kekuatan-kekuatan gaibna eueuh tanding saat eta. Dek merangan Raja Brawijaya, dek merangan Raja Pajajaran, dek merajang semua narajung kabeh ge eueuh tanding di dieu teh lain lalagan gagahna pohara. Munajat sesyarif hidayatullah. Begitu munajat deui titah naik ka Gunung Karang. Naik duaan ternyata antara Gunung Karang jeung Gunung Pulasari di dinya aya nu keur tapa. Tapa teh lain cara tapa budak kuhari. Tapa make baju kerajaan, di dieu make mahkota. Ternyata kulilalilana tapa eta mahkota tea geus dijieun sayang manuk. Manuk teh geus arendogan di dieu. Apa dieu ge pernah tapa harita keur hayang wahweh tea? Ieu teh sesa. Rada cager deui teh sesa ieu teh. Termasuk ieu. Rada cager deui teh, rada cager. Ndah ieu aya pohon beringin. Jadi nyana akhirnya berlindung di pohon beringin di Golkar. Alhamdulillah. Ya calon neraka kene lah. Ya. Masya Allah. Didinya lah Syekh Syarif Hidayatullah menyapa ka jelema nu keur tapa. Begitu disapa, ditanya, genta. Begitu benta adu kekuatan mata, begitu adu kekuatan mata hudang, hudang make adu kekuatan batin. Ternyata tesakedeng sapoe, dua poe, tilu poe, pat poe, lima poe, genep poe, tujuh poe takarak tumbang eta nutapa. Ternyata nutapa ngarana Brata Guru Sampang. Brata Guru Sampang eleh ku Syekh Syarif Hidayatullah. Tidinya langsung asup Islam. Begitu baca dua kalimat syahadat, beres baca dua kalimat syahadat, sik Brata Guru simkuring alhamdulillah menang hidayah, ngan simkuring mual ilu campur tentang Gunung Karang, Gunung Pulasari jeung Gu Banten, simkuring mah erek indit tidia. Ngahiang kae. Didinya Syekh Syarif Hidayatullah mitah cicing ka putra nanunggaran Syekh Maulana Hasanuddin. Hasanuddin maneh tapa tah didieu di batu ieu. Batu ieu ngaranna Watu Gigilang. Hartina Watu Gigilang teh batu anu harerang. Warna batuna semu rada keberah-merahan. Segi opat batuna dengan disebut cekurang Banten mah panca warna. Mun hayang nyaho ieu batuna teh lain di Miko. Ieu asal ka Banten dipake ieu batu ieu mah asal ka Banten teu ulah sambarangan. Batuna nu dipake tapa adalah 2 meter persegi. Syekh Maulana Hasanuddin tapa di dinya. Sapoe, dua poe, tilu poe teka caritakeun sababaraha poena ngan sakieu doang amatna Syekh Syarif Hidayatullah anjeun tapa di dia hiji datang ka ulah aya nu di aku. Satungtung maneh aya keneh nu di aku, maneh moal bisa ngalehkeun raja-raja Banten. Lamun urus teu di aku, kakarat batur bakal nurut.
Aya cai, cai ulah di aku. Aya angin, angin ulah di aku. Aya batu, batu ulah di aku. Aya cacaang, cacaang ulah di aku. Andai kata aya reungit nempel, ulah dikukubahakeun. Lantaran eta reungit ulah di aku. Aya nu boga, cai aya nu boga, angin aya nu boga, reungit aya nu boga, orai aya nu boga. Hewan-hewan kabeh lu aya di dunia ieu, terutama nu ngageugeuh di Gunung Karang, aya nu boga. Ketika maneh geus teu ngaku kana sagala rupa nu aya di alam dunia, ieu kabeh bisa dipergunakeun jang perang. Maneh tapa teh sakitu bae teh. Sok cirina di mana-mana ieu batu geus bisa ngangkat, berarti maneh geus lulus. Lain-lain mantra-mantra geuna entah tapa. Dek perang teh tapa heula. Kuari mah dek demo, dahar mah lulu. Dek perang teh tapa. Semolan Hasanuddin teh masya Allah karim. Tapa ada di dia. Rumantak simkuring gadi, masya Allah. Datang ke sepuhan gadi tu sakali, mualah. Datang ke dua kali, gitu. Datang ke tilu kali, kasurupan di ditu. Kasurupan dia kasepuhan teh. Gue lagi rada kaget. Ngetik gentane hadena lain aing mun diketuk mun aing lawan ku aing ngan pasti aing eleh kakarak rada mikir can diterima ka opat kali aya karuhun di dieu sumping. Nah ieulah salah satu realisasi tina lima kali ngundang ka ditu mun henteu hadir moal ka dieu simkuring. Alhamdulillah dina sajana. Sakieu nu hadir urang sok aya nyaho. Urang sok aya nyaho pokona mah ente mah ngaraji, bae pokona mah geus beres ngaji menang 5 10 tahun kawin geus. Geus beres. Anak kan bae dihitung 12 ya anak. Nah, kitulah syarif hidayatullah. Begitu syarif hidayatullah terus tapa didinya teh masya Allah nu datang teh berata guru sampang deh nu enggeus asup Islam saenggeus na dipapatkeun kakarak batu bisa ngangkat. Tiba-tiba syarif hidayatullah datang maneh lulus cung gerak ka Banten girang bawa batu. Batu ieu teh ulah dikamamanakeun. Kekuatan Banten teh aya dina batu. Lain batu boga kekuatan tingali Kanjeng Nabi Musa boga tongkat, tingali Kanjeng Nabi Sulaiman boga cincin, jeung nabi-nabi nu lainna ieu ge batu jang kekuatan Banten. Sing hade ieu ngaranna watu gigilan. Tendeun di Banten. Selama batu ieu aya Banten jaya. Ketika batu ieu teu aya Banten bakal runtuh. Sahabaya nu endek siap jadi Sultan Banten. Ketika batu eta encan aya deui di Banten, moal dianggap ku jelema sahabaya. Titip Syarif Hidayatullah seperti eta. Masya Allah, dibawa batu 4 meter persegi cuman dijingjing doang ku Syekh Maulana Hasanuddin. Dijingjing, ieu mah mawa cai bae geus bismillah. Geus eunana naonan ieu mah. Lumantar hampir diusir ku pamajikanna geus. Cek nya nang geus teu berguna ieu hirup. La faidata wa faidah. Geus faedah hirup. Masya Allah. Dijingjing dibawa ka Banten, maka ayalah paseban Banten anu tihangna opat. Ditendenlah batu didinya. Etalah Syekh Maulana Hasanuddin selalu diuk didinya. Selama batu eta aya, perang jeung sahabat bakal menang. Mulai Syekh Maulana Hasanuddin berangkat perang, dikirim bala tentara ti Demak. Saeutik ngalawan Hindu nu aya di dieu, anu dibantu ku Portugis jeung Inggris, anu kekuatan militerna luar biasa. Syekh Maulana Hasanuddin sugan gimbir teu aya. Begitu perang 10 lipat kekuatan kafir, Syekh Maulana Hasanuddin dengan tenang lantaran boga wangsit nu hese ge hiji terah kadua wangsit.
Lah udah sokanya usah gana nanyakan wangsit segala naon. Kumaha ku batur-batur mangges nyaho isian cang. Kumaha sih dibawa-bawa ongko. Aduh, masyaallah. Dah. Begitu ngayakeun perang anu bala tentara militer saeutik di Demak hampir eleh menghadap ka Gunung Karang. Cik Syekh Maulana Asaduddin, ya Allah, awaludi aku kusim kuring, cai cai nu Gusti, angin angin nu Gusti, batu batu nu Gusti. Saat ieu abdi teh ndek negakeun kalimah Allah, ndek negakeun ni ilai kalimat la ilaha illallah hayang ngislamkeun Banten dengan tugas di Demak jeung ti pun bapa. Maka abdi nyuhunkeun pertolongan ti Gusti. Aya suara hayang make naon? Angin. Maka angin dikirim ti pasir angin. Serius. Sehingga ada ieu sejarah. Serius. Andai kata geus manggih sejarah eta alhamdulillah. Andai kata insan catet. Lain lalagaan. Lain lalagaan. Andai kata ayah di sejarah, alhamdulillah. Andai kata eueuh seperti eta. Bisa dipertanggungjawabkeun walaupun kula kakarak menang habar dua poe. Ti urang dieu sarua bae. Kula sok kadatangan kitu tah. Kamari Kiai PI maot. Begitu turun di mobil aya budak leutik. Budak leutik napang. Budak leutik teh kaasep lain cara kolot kieu. Kaasep. Berangkat ke masjid aya digigireun. Kula jadi imam, Allahu Akbar, jelema ribuan. Terus nuturkeun. Makam ka makam. Nguburkeun nyana di dieu tah. Di dieu ngobrol jeung kula. Ngobrol naon cenah Cak Nur Jaya tah? Rahasia tuh. Nyana ge hayang nyaho na teh ngobrol naon cenah ge sok hayang nyaho bae. Ngobrol cinta yeuh. Ngobrol-ngobrol-ngobrol-ngobrol geus beres. Kula talkin eueuh. Kula nanya Ki Nur Jaya, saya teh budak leutik. Cih, sugan teh bawaan kiai cenah. Nanya deui ka adik kula. Cih, sugan teh saha? Teu nyaho. Nanya deui ka hiji kiai, jeung kula teh neuleu cenah kiai. Neuleu dia bangsa nu kakos karaya. Wah, ieu mah ka hijab di kieu mah teh. Henteu nu kieu mah. Bangsa nu karaya mah moal. Mun orae neuleu. Bangsa nu lele ngomongnya na ngobrol jeung kula. Eueuh. Ieu ge aya anu datang, Masya Allah. Ieu horeng pasir angin teh pernah dicokot diundang ku Syekh Maulana Hasanuddin ketika perang ngelehkeun Hindu anginna ti dieu. Ye pasir angin teh lain lawan anu mandak ayalah jampe paranting ngadatangkeun angin. Henteu kudu lobaan ka Jakarta demo teu kudu. Tekudu, tobat nek oh masalah, tinggal diondang bae, angin pasir angin, tobat tuh. Ahok kubruskeun habak. Beres. Hayu sia. Asal geus datang angin pasir angin, masyaallah. Lain lawar di aya liangna, ngan liangna teu kadeuleu. Nu kadeuleu liang anak we di dieu mah. Liang eta teu kadeuleuh liang angin eta mah. Tapi insyaallah urang-urang dieu paham. Paham aya nu paham. Nah, dua kekuatan hiji cai, ieulah Cibanten ngaranna. Cibanten teh huluna di Gunung Karang. Turun ti Gunung Karang pecah dua, nu hiji ke arah barat sekitar 35 km ka laut. Jadilah dermaga internasional nu hiji ka Karang Atu. Nah, ieulah jadilah dermaga nasional. Dua kekuatan, maka di Banten ulah coba-coba Gunung Karang. Pusatna adalah Gunung Karang. Sejuta kali garaga orang Banten teu nyaba ka Gunung Karang, moal aya kekuatan. Gunung Karang teh titisan ti baheula. Dongeng almarhum abah kula
waktu masantren di Sekong, hayangnya bakal guru gas umur 7 berangkatlah tiluan. Nu hiji ngaranna Wes Kurni urang Tangerang kabeh. Nu hiji di Samsudin berangkat di ditu. Nu dua sombong sebab puasa bae nu duaan mah. Sia Madang Yati neuk naik ka Gunung Karang teu puasa, mopo sia ka jeung kumaha ge. Yo aing ge. Hijib Nasor geus dikelek. Hey, mana? Hijib naon deung sih dia? Hijib Sepi mah komo. Ah, anginna ge geus Ambalaya. Ya tuturkeun aing ke asal naik ke Gunung Karang siap tuturkeun deuleukeun aing aing mah naik angin jakna. Begitu datang wallahu alam ka mana maropo kabeh teu kuat nu dua mah alah cenah damna di aing mah teu kuat cenah ieu aing mah moal bisa terus ka ditu geus teu kuat bae teu kuat kuasi nyaritakeun teu kuat hese nyaritakeun teu kuat teh hese okos. Aya lalaki hayang kanu geulis teu kuat. Teu kuat, aya beungeut-beungeut perang hayang kanu geulis aduh. Teu kuat teu nyambung. Tapi ulah leutik ka ate, lalaki mah pembeli, itu geulis ka jenting, geulis beungar. Iya ini roa eta pasang. Yeuh, mujizat Gusti Allah, masyaallah. Yuqala Yusuf li abihi ya abati. Ngaji mah meh ngaji amil eta heula. Nah, lah orang dia mah geus leuwih nyaho. Geus leuwih nyaho bae pokona urang kulon mah bangsa perpeletan mah. Atuh perpeletan lah ilaku mah teu ieu. Tah. Tapi almarhum Abah kula masyaallah ketika tawadu di hareupan Gusti Allah ya Rabbi, abdi mah ngarasa puasa tilok, dahar beki, wiridan tilok, tapi abdi hayang ka patilasan Syekh Maulana Mansur di luhur. Abdi teh hayang datang ka tiba-tiba kunaon aya nu mawa. Wallahu alam sabaraha menit datang ka luhur. Datang ka luhur teh sorangan, aya batur aing eueuh sakeuna ieu. Aing sorangan cai loba. Sieun ku sebab lo sorangan bae di luhur. Nah, tadi jamaah tu mandi dan lain sebagainya. Turunna jalan mana ieu sakeuna? Sebab tadi beureum datang ka luhur. Tapi tidinya dengan penuh ketawaduan deui tiba-tiba dibawa deui datang deui ka babaturan keur ngagaloler masyaallah rahasia Gunung Karang namun dibake dibawa takabur bahaya sebab lain baheula bae kuari emang eueuh ieu anu keur tapa aya. Nuker tapa di Gunung Karang kuari urang Jawa Timur kabeh, urang Jawa Tengah jeung Jawa Barat termasuk Banten eueuh. Nuker tapa kuari di Gunung Karang urang Jawa Timur. Nu geus turun 5 poe ka tukang urang Jawa Timur keneh. Tapa di Gunung Santri, di Gunung Karang, di Banten. Balik kita mampir ka imah, mau diceritakeun ka dituna mah. Ngan urang Jawa Timur kuari aya keneh urang Jawa Timur. Itu geus diisian kudu tapa tiba heula datang ka kuari. Nah, panjang urang mun nyaritakeun Gunung Karang mantak hadiahna ge teu barang sambarangan. Kula ge tadi rada ngageter pita hadiah padahal urang dieu bae. Tapi ku kula dihadiahan lalauna. Teu meunang kadenge ku batur. Oh, geus hadiah. Brata guru teh aya bae. Nah, yeulah Banten. Masya Allah. Cai bisa digunakan jang perang di dieu mah. Ulah sambarangan angin bisa digunakan jang perang. Nganu hese de konci. Nganu hese geta ngadatangkan angin kumaha. Lamun salah ngadatangkan angin. Lain bisa pake ke perang. Nyanana kena tsunami. Ya pernah yang ngundang angin. Pernah. Ngejeledang. Pernah dibawa ke Grogol saya pikirnya. Nah itulah para jamaah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ieu Banten mengenai tentang Gunung Karang jeung Gunung Pulasari. Ieu batu anu aya di Banten tersebut dipindahkeun ka Surakarta. Surakarta Jaya dipindahkeun deui ka Banten ketika Banten ngaranan angin dingarananlah angin teh ku ngaranna opat. Pangeran Kidul, Pangeran Kaler, Pangeran Kulon, Pangeran Wetan dipakailah ngarat salah satu lain salah satu opat incu daripada Syekh Maulana Hasanuddin. Eta teh julukan ngaran angin.
angin kidul, angin wetan, angin kulon, angin kaler. Nah, lamun endek coba-coba ngundang angin tersebut, apa ti kaler, apa ti kidul, apa ti kulon, aya bahasa tertentu. Aya keneh karuhun urang di dieu, insyaallah. Anu lamun huru hara gede bakal tarurun ti Gunung Gara. Mudah-mudahan karuhun-karuhun urang masih keneh ningalikeun urang. Mudah-mudahan karuhun-karuhun urang masih deudeuh jeung nya. Neuleu ambalaya anak incuna beuh ieu geus teu puguh arah. Mana nu bener mana nu salah geus teu puguh arah. Carita partai dikemas siga bener padahal jerona ambalaya. Carita organisasi siga bener dikemasna luar biasa bagus, ternyata jerona bokbrok. Pondok pesantren kadeuleunna bagus dikemas berbagai ngaran pondok pesantren, ternyata jerona masya Allah selama hubu dunia moal beres, karuhun bakal ngutuk. Gila Gunung Karang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, saat ieu batu nu pernah dibawa di ka Banten aya salah sahiji incu Banten anu nakal, maka batu tersebut teh moal dibejakeun ngaran anu mawa batu tersebut, kemudian didagorkeun kana sirahna semplek. Jadi batu gigilang eta semplek jurukna saeutik urut ngahajar salah satu incu Syekh Maulana Hasanuddin. Aya dipindah-pindah kuari eueuh di Banten. Urang tinggal nungguan batu eta sebab kejayaan Banten tetap terletak tandana di batu eta. Lamun encan aya sahabae nu endek muncul jadi sultan, jadi raja, moal bisa. Sebab nu bakal jadi raja di Banten mah tetep tibaheula dageh raja wali, wali raja wali, wali raja. Kudu make koma ulah raja wali. Raja wali berarti sia tah mah. RCTI tah mah. Raja wali, wali raja. Selain wali moal bisa Banten. Lamun diceritakeun tentang bakal karamean Banten dijajah deui ku RRC sebab asli nage Hindu, bakal terjadi. Inggris bakal asup deui ka Banten, bakal. Belanda bakal asup deui, bakal. Cuman tetep nu bakal numpas Arab-Arab kene. Percaturan tentang Banten seperti eta, selama batu encan muncul deui, tetep Banten moal boga kekuatan. Itulah sejarah ala kadarnya.